Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab salamnya kendor ya. Kita kan paling kena cuek mesti nggak bulu nah nor Cuek tinggal dulu nah. Fitra encan. pokok kita pokok encan Encan, samping encan. tapi nggak gampang dah mesti nafsu jadi kenal Aduh. diserobati pikiran Arake sama Rabu aina kurang puasa. 12. dan So, sekali deui salam jawab ulah kapihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu atuh dia udah beres sambil A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khussahu bitafdili wa tashrifi syahr Ramadan syahrun unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihi wa itba'ihi wa man da'a li da'watihi wa iltazama bi tariqatihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila akhiril ayyam. Wa ba'du faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa asdaqul qailin a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. As-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina ittaba'uuhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu an a'adda lahum jannatin tajri tahtahal anhar khalidina fiha abada zalika fawzul azim. Wa qala aidan wa tubu ilallahi jami'a ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma aftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma ihfadna wa a'simna min adh-dhunubi kaba'iriha wa saghairiha la siyama syirku bika wa aqul walidain wal kadhibu wal kibru wal 'ujbu wal khiyanatu wa khuluqul wa'di wa 'adamul wafa bil ahdi wal ghaibatu wan namimatu wa zulmun nasi wa nisyan anal ilma wa dina lil amali bihi la lil jadali wal mira'i bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji serta syukur bersama-sama panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam semoga Allah limpahkan dan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in termasuk kita di dalamnya, insyaallah. Mudah-mudahan dalam syafaatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para kesepuhan, para jamaah, para syakid, para alim ulama yang hadir, bapak-bapak, ibu-ibu, para satidah, kantun ka para santri sadayana, insyaallah ditambah kemuliaan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita sudah selesai membahas tentang taubatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taubatnya para muhajirin sahabat Rasul, taubatnya sahabat Ansar, yakin diterima, dan taubatnya orang-orang yang mau mengikuti jejak langkahnya Rasulullah dan para sahabat muhajirin dan ansar juga dijamin oleh Allah akan diterima. Kemudian masih ingat
Apa tuh sahabat Muhajirin itu siapa? Muhajirin itu adalah pejuang Islam, agen-agen perubahan, ya, atau para pejuang perubahan yang ingin merubah kondisi dunia yang tadinya diterapkan hukum jahiliyah kemudian diterapkan hukum Islam lewat daulah Islam berdiri di Madinah, ya, kemudian menerapkan syariat Islam secara kafah. Yang daulah Islam setelah wafatnya Rasulullah SAW dipimpin oleh seorang khalifah bernama Abu Bakar Siddiq. Tapi negaranya mah itu yang dibangun oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang disebut dengan Al-Khilafah. Ya, jadi Muhajirin itu sebenarnya pejuang Islam. Muhajirin itu adalah, ya, para pejuang khilafah. Maka kalau hari ini kita menjadi pejuang Islam, kita menjadi pejuang khilafah, berarti sudah mencontoh Muhajirin dan Ansor. Nah, ketika Muhajirin dan Ansor diterima taubatnya, dijamin oleh Allah, puasanya diterima, sholatnya diterima, zakatnya diterima, ya, tolab ilmunya juga diterima, maka insya Allah para pejuang khilafah yang kedua itu juga akan diterima taubatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Terang ke cirina taubat hiji jalmi ditampi ku Allah. Terang ke? Nah, mencoba. Namanya hiji jalmi taubatna ditampi ku Allah. Terang ke cirina bahwa eta jalmi taubatna teh ditampi ku Gusti Allah sebagai taubatan nasuha. Aya 4 ciri nanya. Maka Allah memerintahkan kita kepada Allah lewat ayat, salah satu ayatnya Allah memerintahkan kita untuk senantiasa bertobat supaya kita termasuk orang yang beruntung. Wa tubu ilallahi jami'a, bertobatlah kalian kepada Allah jami'an, secara berjamaah. Jadi tobat itu berjamaah. Waalaikumsalam. Mangga calik. Ulu maman bang jauh na ieu nya. Macet. Pasar. Subuh-subuh kene geus macet. Waduh. Hebatnya. Apa sahur kene di ditu begitu? Nurunkeun barang. Nurunkeun barang. Jadi taubatlah kalian kepada Allah jami'an, dengan berjamaah. Kalau berjamaah ada imam, ada makmum. Ya, taubat yang dimaksud adalah menerapkan syariat secara kafah. Menerapkan syariat Islam secara kafah butuh seperti sholat berjamaah, ada imam, ada makmum. Namanya berjamaah. Kalau kita sholat berjamaah pasti harus ada imam, ada di luar konteks taubat, di luar konteks sholat berjamaah adalah, ya, ada imam, maksudnya ada khalifah, ada makmum, ada kita sebagai rakyatnya. Makmum itu rakyat, ya. Maka Rasulullah menggambarkan dalam salah satu sabdanya, dalam satu hadisnya, masalul qaim, ya, ala hududillah kama sali qaumin istahamus safina ba'duhum a'laha wa ba'duhum asfalaha. Perumpamaan umat Islam kalau mau menerapkan syariat Islam secara kafah, menerapkan hukum-hukum Allah, maka harus seperti kaum anu naik kapal laut. Seperti kaum anu naik kapal, ba'duhum a'laha,
sebagian dari penumpangnya ada yang duduk di atas sebagai pemimpin, sebagai imam atau sebagai nahkoda, ya, supir kapal laut malah yang disebut supir, ngarana nahkoda, ya. Sebagian aya nu cicing di luhur sebagai pemimpin, maksudnya sebagian yang ada duduk di bawah, itu namanya berjamaah. Jadi untuk bertobat, menerapkan syariat Islam secara kafah, jami'an, harus berjamaah. Ya, ayyuhal mu'minun, hei sekalian orang-orang yang beriman, la'allakum tuflihun, supaya kalian beruntung. Nah, siapa orang-orang yang bertobat, yang ketahuan bahwa tobatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Para ulama menyimpulkan, qala ba'dul hukama tu'rafu taubatur rajuli bi arba'ati asya. Diketahui seseorang itu tobatnya diterima aya 4 perkara. Ya. Mangrupakeun cirina. Jadi lamun urang ieu aya 4 perkara dina diri urang, berarti tobat urang ditampi ku Gusti. Terang teu ditopik. Sok puasa urang diterima ku Allah teu? Benya. Taraweh ditampi teu taraweh urang tah? Wudu. Dulu. Teu mah tuh. Atuh mereka mah cari terima anak itu mah. Iya mah nu ngalaksanakeun ngagawean bahwa ibadahna ditampi aya 4 cirina. Ragepkeun sadayana. Yang pertama, biarbati asya awwaliha alla yamna'a lisanahu minal fudul wa ghaibah wan namimah wal kadhib. Yang pertama adalah seseorang diterima tobatnya oleh Allah, kata para alim ulama, dia mampu memelihara, mampu mencegah, senantiasa mencegah atau memelihara lidahnya, lisannya, ya, minal fudul, dari omongan yang fudul kalam. Fudul kalam teh omongan nu teu aya gunana, daya manfaatna, ngomong ngecoblak doang, tapi eueuh nilaian, enggak bernilai ibadah. Dan ngaranna fudul kalam. Mampu juga memelihara lisannya minal ghaibah. Ghaibah teh nyaeta ngomongkeun kagorengan, ngungkap-ngungkap keaiban orang lain. Gibah. Wan namimah. Namimah teh naon? Provokator provokasi ka ditu ngawrukeun kieu akhirna si A jeung si B pasea. Ya, mengadu domba mencek Pak Haji Roma Irama. Namimah teh ngadukeun ngadukeun jelema kos embe ngadukeun embe si mendingan ya. Ieu mah dukeun jelema. Itu namanya namimah. Ya. Wal kadzib, jeung mampu memelihara lisan kita dari berbohong. Geus pernah sabaraha kali ngabohong urang? Wah, loba. Lamun jadi perawi hadis geus moal ditarima ngariwayatkeun hadisnya. Fasik jelemana. Dobitnya enggak. Amanahnya udah enggak bisa nih kalau begitu. Kalau jadi perawi hadis, lamun nu ngariwayatkeunana kiih nanangtung we, mengurangi derajat hadis. Komo lamun ngabohong, cacat hadis. Ajeun teuing hadis tidituna bener ya. Tapi lewat ka hiji jalma nu ngariwayatkeun
Pas nu ngariwayatkeunna tukang pernah ngabohong sekali coba akhirnya mengurangi derajat hadis kesohihan. Model urang mah jeung ngariwayatkeun hadis geus moal anu percaya enggak. Ya Allah, panas kudu jana panas tiis. Panas tiis. Panas tapi tiis. Mulai dari panas kabeh dan suka HP. Aku kok HP gitu. Ngaku Nu luhur nu panas. Panas hiji, anak panas hiji di tengah-tengah tiis. Sekarang jiru panas kabeh. Jarang panas kabeh. Iya. Yang panas kabeh. WAP bijakan lemper kawiman. Ya, masih nak gitu amat. Ya. Aduh ngomongnya. Iya. Ngomong asal basi doang. Asal basi. Mun basi bener-bener bulung-bulung emang tahu yang apa Indonesia. Dia suka kana boklek mun basi mah. Bae. Yang penting ke basi lah. Asal basi cenah. Baru di toko roti seberapa poe. Jadi dengekeun urang memang lamun lain umat Kangjeng Rasul mah geus diadab ku Allahnya. Urang mah loba dosa ngabohong terus-terusan nya. Loba teuing ngabohongna ge. Ari waktos sateuacan Nabi Muhammad diutus mah nya Nabi Adam contohna. Nabi Adam mah migawe lain migawe dosa-dosa aja nya migawe kasalahanana lain dihaja sebab pemajikan kekeuh keur nyiram hayang buah huldi maksa ka salaki sok eleh pemajikan gitu nya jadi Siti Hawa kekeuh hayang buah di dunia di surga segala enak aya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eta nu dipikah hayang ku Siti Hawa buah anu dilarang teu meunang di dahar. Coba nya kekeuh akhirna kapaksa Nabi Adam ngalah buah karena permintaan istri tercinta. Waduh, elek salaki ku pemajikan. Ya, preman ge elek. Objek tuh. Aku belum mau lagi buat molotot kayak pemajikan halus ya. Ya. Elek ku pemajikan. Nabi Adam ge horeng kitu. Kekeuh neng cek Allah teu meunang wala taqrabu hadhihi sajarah nya ulah deukeut-deukeut kana ieu buah kuldi mah kana tangkal deukeut ge ulah komo ngalah naik komo ngadahar ieu mah permintaan cabang bayi nyiram mending ngeclak di ala haram jadi turutkeun koko soda orang ibu-ibu aing sok nyiram sok gitu-gitu teuing nyiram puting hayang cilok jam 12 amanannya aman pang cilok lagi sarai kene nya hayang perkara nu ese di teanganan nya eta kapaksa akhirna Nabi Adam kapaksa ngalah tilu siki dibikeun ka pamajikan anakku ke dibere hiji hayang dua
ulah hiji dua pemajikan yang dua. Jadi kan Nabi Adam mah coba aing lihat sebenarnya mah penasaran aing gitu. Yang ngasa ngalah Nabi Adam hiji. Nabi Adam hiji, Siti Hawa dua. Borong di pasaan manggel Nabi Adam dina ieu tah. Tapi ka ayeuna aya lalaki mah aya jadi orang teh. Paceklok turun henteu keluar tapi ka ayeuna ciri eta. Bahwa orang ulah mengawe maksiat teh kitu dicirian ku Allah. Lalaki awewe mah aya we. Aya. Mang aja dong dua ayo. Berarti buah kuldina seperti buah bernuk berenya. Ngeureut. Namun ibu-ibu nu gede sagede buka bernuk mah nya. Tapi yang ingin saya sampaikan adalah bukan masalah itu. Melakukan kesalahan bari lain dihajar Nabi Adam, pertama langsung diusir ti surga kadun, dikeluarkan ti surga kadunya gara-gara ngalakukan kesalahan anu teu dihajar, nggak disengaja karena terpaksa melakukan. Karena para nabi itu maksum, para nabi itu maksum, termasuk Nabi Adam alaihi maksum. Maksum itu berarti tidak melakukan dosa. Ya, kalaupun itu melakukan dosa karena terpaksa, karena dorongan istrinya, terpelihara, dipelihara oleh Allah. Para nabi itu bukan hanya Nabi Muhammad yang maksum, termasuk Nabi Adam alaihi salam. Sehingga kita tidak layak mengatakan bahwa Nabi Adam itu melakukan dosa. Enggak, maksum. Dosanya itu karena terpaksa. Karena pamajikan kan lain nabi, pamajikan nama Siti Hawa. Ya. Tapi nu kudu dicatat ku urang gara-gara kesalahan yang tidak sengaja diusir ti surga, dikeluarkan kadun. Ai urang dosana sabaraha sekali. Berapa banyak kita melakukan dosa? Tidurnya yang masuk Pak, dosana lo, astagfirullah. Eling teh. Segan kau barangnya awal. Eling aya eling. Putih disebut hanut. Melaksanakan. Astagfirullahaladzim. Nabi Adam dosa teu dihaja sakali hiji, saumur hirup dosana hiji. Kesalahannya satu, diusir di surga keluar ka. Ai urang dosa ngabadeg. Tidurnya aya masuk. Eling teu? Iya. Eta sugan perasaan kumaha? Rapeng ieu sekarang nih nggak tapi ayah hiji gitu teh. Nah, kita harus sadar, seharusnya sadar kita banyak istighfar. Makanya kudu loba istighfar, ya, mengulangi. Apalagi dosa kita yang paling besar adalah ya dicampakkannya hukum-hukum ajaran Islam tidak diterapkan sebagai ideologi, sebagai aturan hidup. Ya, ini dosa terbesar umat Islam hari ini. Dosa yang sangat besar umat Islam hari ini, hidupnya diatur dengan kapitalisme, bukan dengan Islam. Hukumnya diatur dengan hukum buatan manusia. Itu dosa terbesar. Kayaknya mustahil kalau ini terus-terusan dilakukan, dipertahankan, disukseskan, mustahil masuk surga karena dosanya terlalu besar.
Sampai Allah mengatakan waman ajlamu mimman iftara 'ala Allahil kadhiba wa kadzdzaba bi ayatina. Aila ahada azlamu, tidak ada kezaliman yang paling besar, tidak ada dosa yang paling gede ya mimman iftara 'ala Allah, tibatan jelema anu nyieun-nyieun berita bohong ka Gusti Allah. Nu kadua kadzdzaba bi ayatina, ngadustakeun kana ayat-ayat Qur'an, tidak mau menerapkan hukum Islam. Ngaku nama iman karena Quran, tapi ketika diajak tuh menerapkan hukum-hukum Islam malah nyinyir, malah ngajebean karena Quran, nyebutkan Quran teroris, nyebutkan Quran sadis, nyebutkan Quran keras. Nggak layak dia dikatakan orang beriman kalau begitu. Kalau berani ngejek serta menghina Quran, bukan mendustakan lagi, ini dosa terbesar. Maka kalau terus-terusan kapitalisme dipakai, Islam ditampakkan, ya, maka kalau melihat kondisi Nabi Adam alaihissalam dengan dosa yang satu saja keluar dari surga, ya, kita dengan dosa yang besar begitu hayang pangbulan ke surga kayaknya susah, ya. La yadkhulul jannah, mual ke surga hatta yalijal jamalu fi sambil khiyar, mustahil masuk surga seperti mustahilna onta asup kana liang jarum. Bisa tuh onta asup kana liang totong nyengan ge hese ayu digadilan yang jarum aya asup mah mustahilna kitu tah. Ontana gede teuing, liang jarum sagede liang jarum sagede kutu. Wai onta sagede kumaha? Sagede onta. Liang jarum sagede kumaha? Sagede liang jarum. Terlebih teu kurang. Ya, susah nggak bakalan masuk. Ini digambarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang yang melakukan dosa besar mencampakkan hukum-hukum Islam, ya, mengadopsi hukum-hukum buatan manusia seperti demokrasi, kapitalisme, liberalisme, nanti di akhirat pengen masuk surga, mustahil kata Allah. La yadkhulul jannah, wa asub ke surga hatta yalijal jamalu fi sambil khiyar, mustahil dia masuk surga seperti mustahilnya unta masuk lubang jarum, mustahil. Mual asuk, mual. Seberapa kali orang nggak bohong kan? Nanya dong, uing mah. Coba lamun kira-kira ditulis dosana, aya sabarasi kita kira-kira. Wadah. Loba teuing. Astagfirullah. Mudah-mudahan buayana tolab ilmu seperti kieu dosa urang diampunannya. Buayana orang sujud ruku, mudah-mudahan sing gorolong ka dosa kabeh. Ya, sehingga terus ya, lakukan kebaikan-kebaikan, lakukan amal ibadah, amal soleh semuanya. Insya Allah amal soleh itu bisa menghapus ya terhadap dosa yang pernah kita lakukan, termasuk man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sahaja manu ngalaksanakeun puasa kalawan bener, kalawan iman, tur niatna ikhlas karena Allah milarian ridho Allah, maka sakabeh dosa nu geus kaliwat bakal dihapus. Genah ya palebah kitu. Palebah Nabi Adam keluar di surga mah, waduh ngeri urangnya. Onta asup kana jarum. Ada ripunya. Insyaallah
Ya, jadi lawan tanah diletikan sagedel yang jarum asup. Lamun jarum asup ka onta bawa. Jarum kana onta mah onta disuntik ngaranna. Kan ini. Ya, jadi cirina tobat hiji jalma eta jalma bisa ngajaga ucapan. Kira-kira ucapan anu teu aya nilaian mah mentong kaluarkeun. Kamu bisa nganyerikeun batur mah nya. Nyinggung batur, ucapan ngahina ka batur. Eta bisa nimbulkeun nya tobat urang jadi cacat. Ibadah urang jadi teu ditarima ku Allah Subhanahu wa taala. Hiji tah. Para hiji ya waktuna sesep. Beduh. Nu kadua alla yara fi qalbihi hasadan wala adawatan li ahadin minan nas. Nu kadua teu katingali hatena eta jalma aya sifat hasud jeung permusuhan ka batur salah sahiji jalma oge. Jadi mampu cirina jelema tobatna ditampi ku Allah, salatna ditampi, puasana ditampi, hatena bersih. Eueuh hasudan teu boga permusuhan jeung sesama manusia. Besok dilayanan batur ewaeun ka urang jeung teuing asal ulah urang ewa ka kadulur urang. Aya sama muslimah teu meunang dilayanan. Lamun arek perang tuh jeung orang kafir ayeuna mah bantai. Aya sesama muslimah lamun aya di antara kaum muslimin nyeun gara-gara nya ngabubarkeun pengajian segala macam. Kalau dia mengaku muslim mestinya malu. Masa pengajian dibubarkan? Ya. Oh, untung orang-orang Islam ini dewasa. Ya, terkadang orang-orang sengaja ingin ngadu domba. Jadi zaman sekarang tuh sengaja umat Islam itu supaya lemah. Salah satu caranya adalah umat Islam itu tidak boleh bersatu. Harus yang satu dengan yang lain bermusuhan. Nah kalau sudah bermusuhan lemahlah umat Islam, pecah, jadi kerdil, sehingga umat Islam tidak lagi punya kekuatan karena permusuhan tadi. Orang yang diterima taubat nggak mungkin dia mau diojok-ojok. Orang yang soleh yang ibadahnya diterima oleh Allah, hasud saja nggak ada. Bukan orang yang pendendam. Kudu balas dendam batur ka orang, kudu balas dari ku aing. Lamun sarua anak itu moal aya tungtungna, batur ngajebean ka orang, dijebean deui ku urang. Bari teu cukup ku dijebean, pan biasana aya ngabalas mah kudu leuwih puas. Nu tadina ngajebeana sakieu, ai balas kana mah ngajebeana leuwih lebar. Ya, tadi namanya nyiduhan sekali, jadi nyiduhan anak 7 kali ngabalas. Bahkan biasanya di itu ngajebean, di dia malah nyabok, di itu nyabok, di dia mah bacok. Ya, jadi kalau sesama Muslim tuh nggak bakalan ada ujungnya. Maka anak muda ya. Bulan Ramadan lah kalau tawuran. Kumaha puasana diterima ku Allah. Kalau pasea kampung yang satu dengan kampung yang lain gara-gara ngaba bedug. Pasea ieu bedug diperebutkeun. Ya. Pasea enggak boleh. Itu tandanya puasanya enggak diterima oleh Allah. Taubatnya tidak diterima kalau masih di dalamnya ada hasud, ada permusuhan. Yang ketiga la yatruka ashabas su'i wala yusahib ahadan minhum. Yang ketiga, cirinya seseorang tobatnya diterima oleh Allah, dia harus meninggalkan sahabat-sahabatnya yang jahat. Ya, babaturanana tinggalkeun, ganti babaturanana jamaah pangaos. Sok rajin ka masjid, tadina ngabatur jeung nu bandel, ayeuna mah ngabaturna jeung santri.
nya ayeuna mah ngabaturna jeung jelema nu getol ibadah ditinggalkeun tah babaturan nu baheula. Lamun tukang maling tobat ulah ngahiji keneh wae jeung tukang maling nu lain. Lamun tukang mabok tobat ulah ngabatur keneh jeung babaturan nu baheula. Lamun masih ngabatur keneh dicekok katempo nama kopi oi goreng teh make pel anjing ngopi ya baheula aya tah abah-abah lalieur saeutik cep cuk abah ieu lieur ngamulikeun bodrek ku incuna dipanggulikeun narkoba atuh geus kolot ngajejetreng dua poe dua putih. Ya Allah beleguk amat teh jadi incu ngabaruang kaki na oge sorangan kitu teh baheula nya naudzubillah min mun model bahwa di ngeluk wae gitu di baruang macok narkoba alah ngomong bikin sehat teu make narkoba ge geus nyungsep kitu make narkoba eta aya eta incu model kitu tah gara-gara pergaulan tah ngaku tukang narkoba ngaku tobat tapi tidak meninggalkan kronik-kroniknya, tidak meninggalkan orang-orang masih berhubungan dengan orang itu namanya bukan tobat ya pasti habak deui bisa diajak paksa bisa dijebak ya bisa aja dijebak tukang maling tobat jebak lu babaturanana manehna maling babaturanana disungkrukeun atuh nu digebugan ke babaturanana tah nu geus tobat karena masih ngahiji jeung tukang maling kajeun teu milu main judi teu milu main judi ngadukeun hayam aing masih ngabatur cicing dinginya mah lamun aya polisi kira-kira ditangkep mah gara-gara babaturan. Urang ngomong ke polisi, "Kuing mah henteu. Teu milu main." Cek polisi, "Sia baturna keneh. Mana aya maling bisa ngaku maling." Moal. Kitu kan ngomongna polisi. Tapi lamun teu ngabatur moal. Saya sudah saya enggak ada di situ kan? Enggak ada hubungannya dengan saya. Bisa ngomong gitu orang. Bukti. Tapi lamun cicing kene dirinya masih ada bukti, nggak susah kita kan. Maka melepaskan diri dari cengkraman orang-orang yang melakukan kemaksiatan sebelumnya itu temannya itu harus kita tinggalkan. Bergaullah, maka disebutnya ya kumpulane orang-orang soleh. Kita kumpul jeung jelema nu soleh, babaturanna adi jeung soleh kieu. Ngaji rajin urang kumpul jeung jelema anu make minyak wangi urang pasti kabagian tapi lamun ngadeuketan ka jelema nu keur ngelas kapetelan moal urang teu ngelas henteu naon henteu tapi ketika ada percikan api dari tukang las itu pasti aya nu metel salah sahiji maka urang karena urang deukeut di dinya. Sanajan urang teu make minyak wangi tapi deukeut jeung jelema nu make minyak wangi pasti kebagian wangi. Itulah pentingnya teman. Maka kata Rasulullah SAW, almar'u ala dini khalili. Seseorang itu tergantung agama temannya. Seseorang itu tergantung agama kekasihnya. Maka salaki kudu jeung pamajikan teh kudu soleh kabeh. Nya, lamun aya salaki hiji jelema salakina tukang maling, aya pamajikan lagi nyahuan pasti sarwana. Geser tah aja majikan. Dia geser wae. Atuh pake set wae lamun teu sarwana mah.
kudu soleh kabeh. Lalakina soleh, pamajikanana soleha soleh. Banci atau pamajikan soleh. Soleha ya awewe mah lalaki soleh awewe soleha kakarak tas kelop. Iya mah tentu salaki nama tukang maling pamajikan nama itu soleha maka kalau bisa punya subuh-subuh puting-puting mamawa emek ke dapur sakunana teu nyamuan pamajikan nya aya nu soleha pasti Kang emek ti mana urang pan teu boga emek nang mangeh paling si kuluwung teuing nya pasti kanyawan pamajikan anak pamajikan gitu sebutkan anak buyung tuh si kan oh diasupkeun ku pamajikan anak kana buyung buyung nah sarwana berarti jadi agama kekasihnya itu yang menentukan ya. Jadi lamun urang ngahiji jeung babaturan nu dipika deudeuh ku urang kudu ngabatur dina kasayang karena ketakwaan. Maka kata Allah dalam Al-Qur'an ya al-akhilla yauma idzin aduwwun in ba'duhum ala ba'din adu illal muttaqin. Al-akhilla CS bro besti kekasih di hari kiamat nanti satu dengan yang lain aduun jadi salaki jeung pamajikan bakal jadi musuh. Coba bayangkeun kolot jeung anak bisa jadi musuh illal muttaqin kecuali lamun salaki jeung pamajikanana dua-duana tak anakna oge tak bakal jadi keluarga keneh kita mah moal musuh moal bakal jadi kekasih terus nya maka kumpul urang ieu jeung jelema nu takwa penting. Ai urang mah ieu jalma da kumpulan jeung nu takwa insyaallah moal jadi musuh di akhirat ge moal sering salahkeun. Lamun salaki soleh pamajikan teu soleh nya maka engke sia sih tuh salaki ngomong ke pamajikan gitu. Lain tang kurang sia. Nah, mesti menjadi buaya aing nyaho si aing mamawa embe puting-puting. Sia kena nyebutkeun. Jadi salakina nyebut tang kurang sia. Pamajikanna ge nyebut sia juga. Sia-sia aing tuh kan di akhirat kitu tah. Nya, jadi nu tadi nama waduh ya yang bebek. Ya, salaki ke pemajikan, ya yang bebek, besti segala macam. Ya. Sorry, duda oge. Basere juga mah. Oke yang bebek lagi. Udah belocot teman. Oh sarangkaan. Ya. Jadi makanya kita harus punya teman jamaah itu harus sama-sama orang yang tak aji ulama takwa mah. Aduh untung ya uing gemilu kuliah subuh ayeuna ngingat urang sama-sama ka surga na bareng. Moal seuing salah deui ka surga mah. Lamun salah sahiji kana neraka kakarak bakal jadi musuh seuing salah. Aing geus kieu mah misalkan aing jeung jelema nu saleh tararak wa kabehan. Bahkan lamun eueuh ke dipanggil. Herdin aya eueuh geus asup ka surga encan. Yuk, buru ka dieu gitu. Mamusuhan malah gitu. Malah siling tulungan, siling selamat ke nya lain herdin doang. Pak Haji kayak gitu loh, misalkan Pak Haji kan di surga, iya Pak Haji ke mana iya? Herdin saya di surga, tulungan.
Ya, ulah sulam ya. Nah, bisa gitu. Ya. Nah, jadi namanya manusia kita nggak ada yang suci kan, pasti punya kesalahan. Ya, maka supaya taubat kita diterima, sekali lagi kita harus berlepas diri dari teman-teman yang dulu pernah melakukan sama-sama dalam kejahatan atau Yang terakhir, cirinya jelema taubatna diterima ku Allah. Yang keempat, ayyakuna musta'iddan lil mauti nadiman ala dzanbi wal mustaghfiran, ya, lima sabab min dunubihi wa mujtahidan fi taati rabbih. Nya eta nu kaopat, jalma anu ditampi taubatna teh geus siap nyang hareupan maot. Coba lamun kuring ditanya, bapak-bapak, di antara bapak-bapak anu siap maot saha? Hidup kabeh. Sogan ibu-ibu. Ibu-ibu, aya nu siap maot can? Iraha siapna. Kenapa jawabannya tidak siap? Karena kita ya masih punya perasaan bahwa diri kita masih banyak dosa. Eta penyakit nama. Padahal kalau kita nggak punya dosa seperti para nabi, seperti Nabi Idris ketika didatangi oleh malakal maut mau dicabut nyawanya, Nabi Idris nanya ke malakal maut, hal wajadta ya khalilun yakhbidu ruha khalilih. Malaikat, apakah kau pernah menemukan seorang kekasih mencabut nyawanya kekasih, membunuh kekasihnya? Malaikat maut balik deui digitukeun, teu bisa ngajawab. Jadi malaikat maut rek nyabut Nabi Idris. Pas rek dicabut nyawana, Nabi Idris nanya, apakah ada seseorang ya kekasih mencabut nyawa kekasihnya? Aya teu jelema nu mikadeudeuh kemudian ngabunuh manehan kekasih ayo? Malaikat tuh bisa ngejawab. Waduh, balik deui ka Gusti Allah. Kekasihmu ya Allah, Nabi Idris ngomong gitu. Ditanya deui ku Allah, bejakeun kasih Idris. Ya. Hal wajadta khalilun la yabgha liqa'a khalil. Ya. Apakah kau pernah menemukan seseorang kekasih yang tidak mau ketemu dengan kekasihnya? Waduh, di pertanyaan itu ditanya gitu. Apakah kau menemukan seseorang yang tidak mau ketemu dengan kekasihnya? Akhirnya Nabi Idris, sahanu embung kepanggih jeung kekasih. Rasul Nabi Idris kekasih Allah, ya, Allahnya juga mencintai Nabi Idris mencintai Allah. Masa cek Allah aya jelema anu mikadeudeuh embung kapanggih jeung jalma anu dipikadeudeuh. Nah, akhirnya cek Nabi Idris, cabut. Ya. Nabi Ibrahim Nabi Ibrahim yang begitu, ya. Nabi Ibrahim akhirnya bersedia untuk dicabutnya nyawanya, karena dicabut nyawa atau mati itu adalah pertemuan kekasih dengan ayat diantara orang membuka panggil Allah. Allah itu kekasih kita, Allah itu sangat mencintai kita. Kemudian kita juga cinta ka Gusti menyambung ka panggih dan lebaran. Itu can lebaran sebenarnya maloba dosa. Ya. Nah, maka orang
yang diterima taubatnya itu dia sudah menganggap kematian itu adalah pertemuan dua kekasih, pertemuan dua orang yang saling mencintai. Mati itu kan kata Rasul, al mautu babun, maut teh panto. Aya jelema nu sieun kana panto. Jelema anu sieun maut berarti jelema eta sieun kana panto. Ayeuna kurang wah. Hah? Beda pantauan itu Banji. Beda. Di ayat Bahkan di balik panto, dia panto. Di belah itu panto aya kekasih. Kamu di dunia ditabrak ya. Nyeleket wae deh kan. Ya, Kamu di dia, sana di dia. sebelah itu naseun eta. Makanya eta nu pake sieun teh. Jadi ieu panto di balik panto gegendir. Sieun ge Eta sieun ge korek. berangkat dia berarti. Sono ngabubudak di balik panto itu memang ke sieun. Dengkeun ane ngaji teh. Nunutan wae teh eta. Umplek we, aya orang nunutan. Ya, mudah-mudahan taubat urang sing ditampi ku Allah. Dosa urang sadayana sing dihampura ku Allah. Ya, tidak ada orang di antara kita tidak ada yang tidak punya dosa. Di antara orang lain jelema suci urang teh. Kita ini bukan orang suci. Pasti semuanya punya dosa, punya kesalahan, ya. Pasti banyak, bukan punya lagi, banyak kesalahan di antara kita. Maka insya Allah dengan ibadah yang kita lakukan, dengan istighfar yang kita lakukan, dengan tahlil la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, itu juga insya Allah bakal ngahancurkeun sakabeh dosa. Mudah-mudahan ya dengan hilangnya atau dengan hapusnya dosa di hadapan Allah sehingga kita tidak lagi ya meninggal itu menyeramkan, tidak lagi meninggal itu menyeram, tapi pertemuan antara kekasih dengan kekasihnya insyaallah ya. Mudah-mudahan orang sadayana sing kalebet kana eta tah nya, sehingga kurang termasuk orang-orang yang dicintai oleh Allah dan kita juga mencintai Allah Subhanahu wa taala. Ala hadirin yang salih al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana ya karim Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina maulana Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan nafi'in kabir mazid. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka dawlatal khilafah ala النبوة بتطبيق الشريعة والحكم عن شريعة الإسلام ولدعوة إلى جميع العالم. اللهم اجعلنا يا الله من القائمين لإقامتها واجعلنا من الشهدائها واجعلنا من جنودها يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة بالعلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت ونجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. بفضلك سبحانك رب العزة
mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika laka astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.